ngawitan Sunda usik kobana zaman Sunda kabagian memeres zaman. Berarti jawabanna sikap orang kudu kumaha nya harapan pandemi beresan. Cara meresana Tah cara eta diwalar kan di dinya. Kumaha atuh sangkan urang apal kana obana zaman. Pan zaman mah ieu mah wenangna di Gusti. Lain di urang zaman mah gitu. Sok anu bisa mainan pandemi. Bunga negara rieur. Rieur. Akhirnya kan pendekatannya materi, pendekatannya APBN. Komo kana dinya. Lain dipernahkeun kan virus teh boga tempat. Bere tempatna teh lemah-lemah. Kita di mah satu peristiwa gitu. Cek sepuh mah pan ari usum halodo mah ditampung cai teh ku langit. Lamun usum hujan cai ditampung ku bumi gitu. Jadi lamun halodo kamari panjang, hartina ngusian langit teh beda itu sasarina. Langkung pinuh berarti. Langkung pinuh gitu. Siap-siap we. Siap-siap we. Oh, eta teh pertanda berarti kan. Pertanda ciciren udah ada jatan pengalaman. Gitu nu pas dibrokeun tahun 2020 teh malah halodo mah nganu kusabah sasih kan tepang tahun ente nya hujan teh kaki teras tangtos. Nu akhirna ya cai teh rangkrung tempat-tempat. Janten lamun teh mah tangtos di tempat-tempat tungkus raksak mah nya bakal gampil pisan dampakna teh. Terus kami kajantenan di Cimanggung, banyak di Sumedang gitu. Pas Kalimantan terus jelas eta mah kumaha alamna reksaknya lingkunganana. Nah, dina alam nu sae keneh ge sami. Jadi cai turun ka gunung diserep. Eta kan aya batas tampungan, aya daya tampung namina teh. Nah, melebihi batas daya tampung. Akhirna teh kita aya naon gitu pami ditilik tina dongeng-dongeng sepuh. Anu jutan kareus urang ya sanaos ieu masih tafsir sim kuring sareng alutan. Ternyata dina salah sawios Patun Bogor anu 5 jilid telepat mah tadi dina judul 7 rengking kalasirna nanti disebatkeun ket hiji waktu. Hiji waktu unggal negara nyieun penyakit sewang-sewangan. Keur naon keur ngunggulkeun dirina sorangan. Eta teh gitu. Laju tidinya perang sanekala. Nah, di ujungna hiji syarat keur ngadegna pajaran anyar. Eta peuteung pami ngaya bahasa sim kuring. Jadi aya tilu peristiwa. Hiji tadi nyieun penyakit. Unggal negara nyieun penyakit. Nah itu hubunganna sareng fenomena ayeuna nya. Nah, gitu. Konspirasi tadi teh sabab nalika kajantenan ieu jadi pandemi kan jadi konspirasi global saurung teh kitu. Tah di dinya perang sanekala. Perang sanekala mah wayah surup. Jadi perang kegelapan. Alat musik karinding seueur komunitasnya. Eta sok disurupkeun teh. Karinding teh cenah alat jang manggil makhluk gaib cenah, bisa manggil, bisa oge cenah alat yang ngusir. Aya dongeng ti baris kolot ti Baduy di mana urang ke bade hubungan sareng alam. Komo aya dongeng memeres mah gitunya kumari painten balai di mana-mana. Tah kitu sok tabuh heula tutunggulan. Si goreng teh tutunggulan teh aya alatna, aya waditrana. Assalamualaikum, Sampurasun Kang Rahmat. Waalaikumsalam. Rames, Mang Bayu pangestu kumaha sawarna? Alhamdulillah, geuningan carangkeul nembe lungsur di gunung. Tangtos eta. Wayahna we Kang ieu mompang mumpung ya. Kamari teh beberapa mingguan kapengker seueur masukan ti barudak teh. Atuh cenah karinding di video gitu. Gitu. Hoyong terang painten penonton-penonton sabadesa hoyong terang. Karinding teh jenis-jenis bunyianna naon wae gitu. Menawi kerasa di praktek diperkenalkeun mangga. Hatur nuhun. Pemunut ti wargi-wargi 4 kali sareng karinding. Kawitan nabeuh mah 2008. Mau nganoh mah 2007 gitu nya kawitan. Nah, karinding teh salah sawios tutukusan. Karun urang tutukusan teh paeteun ditinggal akan tunan.
anu dumasar kana sababaraha panitenan itu salah sawios alat anu aya pakuat kait sareng tatanen di antawisna Pertaniannya. pertanian. Mawi tadi aya surupana karena jenis-jenis tabuhanana gitu aya tongeret Disesuaikan sareng kondisi pertanian nuju Mohon. penanaman, nuju panen gitu. panen mali ti sata acan melak. Oh, Nah gitu nya jantan aya surupan Mohon. tos tangtos kaduna beuh namanya Mm-mm. kita tos tangtos margi ari kali digba kan ti lebat sumber suarana nah ngani getaran tina kariding timbul weh Suara. gitu betulnya garis agakna sapertos gitu. Nah kariding di damelna tina dua bahan ayam tina kawung kumari kawung seep di taut tuaran kangge bahan aci nya. tak itu nemawi ka dulur urangnya tanu Ya. sok malah aci kawung atau sesakeun ulah ditumpurkeun nya Kangge karinding sapalihnya. sapalih kan ari kading mah cekap ku nanamina teh dahana gitu nya janten tina hartosna teu seueur nu diange lah gitu nemawi kawung diantawis tetangkalan anu janten ciri orang Sunda. Jadi di Sunda mah aya awi aya kawung. Nah gitunya sagedengun leuweung geudegan teh aya kawung aya awi. Tanu kaduana bahan bakuna tina awi. Toko bagi awi masih seueur Bambu nya. mohon bambu teh nya pamibahasa negara urang bahasa nasional mah gitu tina bambu. Nah kana sok aya dongeng ti sepuh cenah kawung mah jaluna hari awi mah bikangna gitu. Nah Mawi khusus di Sukabumi da simkuring kapungkur ngawitan terang kariding teh justru di Sukabumi. Oh, Di Bojong teh di Ki Bojong. Unang siapa? Oh, Ki Unang mon pagata Kang Opiknya. Opik, Mohon. teras Om Jayan, Om Mang Jayan. Jayan, Uya, Uya. tidinya. Oh. Tak acana bos simkuring mah nonton weh hari teh 2008 teh. Oh. Nah, kan aya dongeng ti baris kolot ti Baduy di mana urang ke bade hubungan sareng alam. Mohon. Komo aya dongeng memeres mah gitunya kumari painten balai di mana-mana. Tah kitu sok tabuh lah tutunggulan. Nasi goreng teh tutunggulan teh aya alatna, aya baditrana. Oh. Aya manawi teh kedah memekel lisung. Kan lisung kepukur mah. Nya anu halunya. Punya tutunggulan, Tunggulan. tuku gitunya ibu-ibu teh mama teh. Nah ternyata geuning aya waditrana jadi aya barangna gitu ya sebat karinding hampang sakuan tiasanya komo enakan di naon di kaparigelan Ciputu tiasa ngadamel karinding teu cari sakuan jadi mung sacurug jarakna ge nya gitu tah Teh cobian atuh di bari dicobiannya Mohon. sawanten mah mangga kayak aya raehan hijinya tongeret atau punten bangkongan janten aya 5 tabuhan tapi di umum 4 barang kawitan ti tongeret. Nah, eta tongeret. Nah, terus kaduana disebat tutunggulan. Nah, terus anu katiluna disebatna teh pegunangan ya. Nah, atanapi rereogan. Nah, pegunangan tadi teh sebatna teh tongeret. tutunggulan, rereogan. Nah, terus rereogan ya. Rereogan tapi rereogan mah eta teh terakhir. Tah anu eta mah gogondangan ya, gogondangan anu katilu. Gogondangan tapi iring-iringan. Iring-iringan. Nah gitu. Nah salajengna sebat rereogan. Nah rereogan eta nu terakhir. Ya. Tah, raehan
darehan mah eta mah painten kamekaran kembangan disebutna bebangkongan. Marga surupan sareng wayah sareng wanci pengeret mah mapag halodo. Tatanen buah-buahan tatanen arasa ta pami tutunggulan upami bebangkongan mah mapag ngiji. Mapag ngiji. Enten sawihna. Sawihna bade musim hujan. Mohon mapag hujan gitu. Numai bangkong sok reang iya. Tereh hiji gitu. Jenis tabuhan teh nya tongeret mapag halodo seueur tongeret gitu surupana eta teh bade halodo kebun rasa buah-buahan pami eta naon teh tutunggulan tutunggulan di angena teh sok aya rajah panya raja kabuk masuk putinnya kurang enak di nanamina teh dipelajari gitu. Nah, teh kau tutunggulan. Di anggona ketukanana. Tapi upami kaitan sareng tutubuhan mah sareng tatanen eta teh kangge panjinglar, tolak bala bilih tetangkalan teh kaserang kunaon. Hama. Iya. Apa miring-iringan mah tapi gondangan eta mah kau ngahibur. Kan gaduh nyawa, mohon kan tetangkalan gaduh nyawa, gaduh karesep. Nah, eta dihibur ku kegonangan tapi ring-ringan. Nah upami ribuan sadayana reogan mah eta mah sifatna balarea lah gitu nya balarea gitu. Pami tadi babangkongan hiji mapag hiji kitu sata acan urang bade melak bade naon bangkong reang matak cirina lamun di lemur bangkong reang lemur teh subur indikator subur taduhna sehat. Berarti gampilnya hoyong terang mohon eta salah apa pieu mah alamnya eta mah tanda gitu. Eta tinggal agung nanya karinding. Siap. Berarti eta kapendakna ti mana ta Kang? Anu 5 jenis tabuhan sareng surupana eta. Pamiji alat nama kan kapendakna di Sukabumi. Kawitan Sukabumi. Mung sesuara kawung mah tiki undang sawagi-wagi mah kita pami abi mah ti Sumedang ti Abah Olot gitu. Eta didinya sejarahna teh itu. Ti Abah Olot kan alhamdulillah kapungkar teh Taman Abah Olot aki entang nuju Jumeneng kene ajantan sagedengeun ti Abah Olot teh simkuring diajar oge ti ramana gitu. Tapi kapungkur waktu di Bandung nya kuliah dan tos mengenal alat musik karinding seueur komunitasnya. Eta sok disurupkeun teh karinding teh cenah alat jang manggil makhluk gaib cenah bisa manggil bisa oge cenah alat jang ngusir cenah. Terus karinding makanya karinding jadi deket jeung murinding cenah. Kumaha ta Kang? Painten eta mah versi dimensi tafsir. Nah, tapi saresna mah peten karuhun ge kapungkur tangtosna ngadam alat teh aya manfaatna nu langkung karaos gitu nya. Karawas ku sararea kahartos karawas jeung kahartos balarea gitu eta paintenkeun we tapi sebagian alit anu janten aya pengkayaan gitu tergantung urang bade ka nu mana nyanakna paintennya sebatas urang kan kalau diangge kaleuweung gitu lo kaleuweung lamun mamanggul halu kumaha aduh eta kabayangkeun nya lamun tacan ka penak karinding kaleuweung kena tutunggulan manggul halu manggul lisungnya alah kacipta aduh tah painten Kang eta mah kahiji dongeng karindingnya anu kadua painten ieu terkait situasi ayeuna Kang katawisna kan di Indonesia nya di negara urang ayeuna nembe kenging informasi soalnya Gunung Merapi meletus soalnya satu acan eta kan beberapa kejadian Semeru meletus terus aya longsor aya banjir gitu terus di Cicatih kan sasi September tahun kamari 2020
banjir bandang oke Bandang. gitu. Ieu teh di TV nasional teh dugi ka bencana teh jadi musim. Ku pemerintah teh seolah-olah ieu teh ngabentuk namanya opini nya ke masyarakat teh itu bahwa di setiap tahun itu ada bulan-bulan yang memang menjadi musim bencana. Salahnya memang aya Kang musim bencana teh atau kumaha gitu. Menyikapi bencana teh gitu. Jantan upami diuihkeun kana tafsir bencana eta kan aya hiji kajadian anu ngabalukarkeun karugian keur manusia. Nah gitu. Kerugian material Khususnya khususnya nya mohon raga sareng jiwanya. Jadi hal-hal anu ngabalukarkeun karugian keur manusia eta disebut bencana. Gitu. Tanu mawi upami diuihkeun kana dongeng panguruh sepuh mah alam teh terus diciptakan sampurna sampurna kan ya ceng dina bahasa akademis mah aya suksesi semesta gitu yang ngalakungan zaman zaman naon dinosaurus gitunya pami ribuan purba tafsir para ilmuwan pangiten gitunya nah hartosna dina sistem budaya urang mah yen alam teh terus ngadeg sampurna. Sakurupina terus diatur kudu nyiptakeunana gitu, kudu maha kersa, kudu maha kawasa. Tanu mawi timulna bencana teh sanes di alam. sanes Atau sampurna atuh. Ya, tapi balukar ti manusia. Tadi teh anu ngarempak kana kasampurnaan eta. Seueur contohna sok. karena ngalanggar maksudnya Ngalanggar gitu karena memang tes janten teu acan ngartos gitu teh acan kasungsi pangaweruhna gitu. Tah anu teu merenah mah nyaeta bencana di namina teh dianggap ieu teh sababihan alam gara-gara hujan. Tah eta pan hujan mah ti kapugur ge. nah banjir Gitu, di Kalimantan ingatnya Tah. sauna kan gitu saur statement pemerintah gara-gara debit air hujannya tinggi Gitu. Tah hujan mah tiap tahun aya. Tah wadahna anu ngirangan Nah tadi teh urang teu beres roes ngurusna ngawadahanana gitu. Nu kudu dina nyangkrung dibangun palemuran, pabrik gitu nya. Nyai nyangkrung mah meureun keur talaga keur situ. Udah di Bandung pan pantes di menjadi rancak ekek pan ranca. Eta teh. Nah, margi memang kapukuna ranca artosna dina pola penataan lemur, penataan ruang, nah kada nyurupkeun sareng kondisi alam. Di dinya gitu. Berarti sanes salah alam tapi lepat salah kita sebagai manusia yang tidak bisa menyesuaikan pangintennya sareng da alam. ukur di manusia anu kasipatan lepat mah. Da kurang nyalahkeun manuk. Nyalahkeun tetangganya dan leuweung da lepat mah aya di manusia. Upami memang terminologi bencana itu ketika satu peristiwa yang menyebabkan kerugian secara material maupun secara jiwa raga misalnya eta disebut bencana. Berarti kelongsor gunung meletus lamun teu aya kerugian mah teu disebut bencana nya kan. Mohon da memang awalna ge siklus eta mah. Hukum alam. Nya. Janten diciptakeunna alam teh eta aya misalnya gunung. Tumbuhna gunung teh aya batas maksimal. Pada satu saat pasti bakal meletus. Eta teh namina ngalepaskeun energi. Ngalepaskeun dangyang cek kabungkur mah gitu. Sipados aya peremajaan semesta deui. Kan bumi teh kedah teras regenerasi. Nya. Matak bledug ieu bijil sirung gunung sejen. Ya gitu. Eta teh peremajaan. Tinggal kita sebagai manusia yang hidup bisa menempatkan posisi panen gitu. Eta pisan. Ngamerenahkeun gitu matak sok aya nami-nami lemur toponimi. Disebuteureun gunung-gunung anu meletus ya, disebut gunung-gunung erupsi, gunung vulkanik, sok aya namina geger halang. Pasir Malang. Tah lemur di dieu hanapeun pasir Malang. Malang teh panghalangan, ngahalangan naon? Ngahalangan tadinya tina sumber erupsi vulkanik gitu. Berarti mitigasinya. Kalau berarti mitigasi. Nah, jadi sepuh urang terus paham. Terus paham. Gitu. Mung katawisna ayeuna mah seueur paintennya masyarakat teh
warga kita kehilangan kesadaran gitu Kang tentang pentingnya menyesuaikan dengan kondisi existing alam gitu. Ya, ngabangun bumi di sepadan sungai misalnya. Kabarus we banjir bandang cai. Berarti kan sanes lepat-lepat teuing cai pangintennya eta anu da jajalaneun pangintennya. Katinggal lama itu sebagian ageng lepat maca. Lepat maca. Jadi kedahna maca lemur urang. Lain maca dongeng-dongeng batur. Ya. Maca lemur urang. Matak aya sabah desa. Sabah tah sungsi. Apal. Ya. Gitu tak apal didinya terus bakal aya tiba balik di alam teh gitu lamun kurang diticak di Sabah mah da urang di pasihan Paca Indra di pasihan Pandingal Pangdangu Pangambek kan teh alah carana ti Gusti kangge ilmu mengakses informasi coba lamun urang seseueurna maca meureun ukur soca hungkul anu apa pohon pisang kan gitu bobukeleukna kan kena dilengkah gitu kedah dilengkah, kedah dicabaknya. Nah, eta disebut di metode karuhun urang, sepuh urang kitu di Sabah. Observasi. Gitu. Tapi urang bakal kasumsi, bakal ngarti. Tah kumaha upami terkait ieu Kang, pendapat Akang terkait pandemi. Akhirnya kan dunianya menuju mengalami menghadapi satu namanya istilahnya satu masalah besar gitu ini menjadi masalah dunia nyata virus corona teh gitu. Upami dalam perspektif Akang ya kira-kira kumaha mengomentari eta tah panginten aya tilu nya ieu aya tilu kecap anu penting ya. Mohon virus terus pandemi nah terus anu etana tadi teh aya perubahan naon dampakna naon nah tadi teh namanya teh virus pandemi levelna nya pandemi terus ieu dampakna naon datang tos lamun diuihkeun kana asal virus teh makhluk Gusti makhluk Gusti hartosna tiap makhluk terus dipasiehan tempatna. Matak dina ilmu sepuh urang sok eta tata wilayah. Larangan, tutupan, baladahan. Nah, pentingna dongeng teras dina kanyataan ada virus teh tempatna teh di leuweung tutupan. Virus teh sadaya semua virus pokoknya mah aya di dinya. Virus gitu, semua jenis-jenis virus bersumber anu memang pami kaluar tina tempatna jantan penyakit. Nah, matak dina naskah kuno disebutkeun lemah mala. Atanapi malaning lemah. Jantan mala teh berbahaya, memala lemah tempat palemahan patempatan. Jadi aya tempat-tempat nu bahaya tadi antawisna teh tadi sumber penyakit sumber naon sabab didinya aya virus gitu jadi antawisna teh gitu. Nah, hiji dina emutan urang mah sabab tempat ya tos di rogahala. Akhirnya keluar ti tempat nanti habitatna. Nah, mata upami urang nitenan kajantenan ngawitan virus corona ieu di Wuhan, serta jantan pandemi kan epidemi heula. Lokal di dinya. Ya, di Cina apa di Wuhan. Nah, margi cek dongeng datasan katos kali itu sim kuringinya. Kita dongeng we. Memang cek bahasa urang mah tamarakan itu mah. Tamarakan teh segala dihuapkeun. Kalong, rakus, orai, rajengking, naon itu teh. Gitu. Tah anu maranehna teh hareupna teh di lemah mala, tempat-tempat tuh hara-haraeun. Itu. Matak sok di naon teh disurupkeun anu sihungan. Terus anu warna mah sato-sato anu garalak, anu epurahan gitu. Itu teh hirupna teh ngahiji jeung virus-virus. Virus. Lamun cek eta mah naon disebutna teh lah reged kitunya. Reged gitu. Tah, nangtos peuteun aya pindah tempat ngalangkungan media eta. Akhirnya nyebar gitu. Upami disurupkeun sareng dongeng sepuh urang. Tapi aya hikmahna teu Kang? Kira-kira hikmahna naon we ta Kang dina perspektif ekologi gitu. Nah, dengan terjadinya pandemi gitu. Nah, mohon
ngan nomor 2 kenapa jadi pandemi kan gitunya yang virus abis epidemi buat jadi pandemi. Nah nalika dongeng pandemi ieu tok di tas negara. Nah di dieu rame. Oh itu senjata biologis. Ya. Oh itu kepentingan politik konspirasi. Nah hartosna aya intervensi. Jadi acak puleungeun manusia dina proses virus ieu teh gitu. Tamatak anu salah mah manusia mengintervensi karena hak hirupna virus eta. Akhirnya disebut kemajuan teknologi vaksin biologi kan aya persenjawaan naon lah nya urang mah teu diajar eta gitu cek cenah we gitu. Hatosna aya cepet leungeun manusia. Anu ngabalakuarkeun jadi pandemi. Ya. Jadi pandemi janten global, sadunya gitu nya, sadunya. Nah, tadi teh aku mah tuh balukarna. Balukarna. Nah, urang teh can tebih akibatna can tebih ngabahas kumaha ieu cek dongeng sepuh kapungkur. Ya. Masalah ieu gitu nya. Tapi paminingali kuring keresan nyutat lah gitu tas ditenan teu wakat tebih nya 3 bulan. Harita lebet ka Indonesia kan sasi Maret. Katanya Februari akhir Maret lebet ke Indonesia. Akhirnya 15 Maret kan aya PSBB pamitan harita tahun 2020. Iya. Nah, mata sekedap deui bade cacap tahun nya. Tepung tahun Maret nu ayeuna 2021 teh. Nah, eta teh dititenan sami tilusasi ternyata warta-warta sadunya ngadongengkeun dampak ayana namina teh social distancing teh nya. Nah gitu menjadi sebuah pembatasan secara global. Tanu akhirnya aya dampak karena naon karena kondisi ekosistem. Nu kawit nu ka gunung teremen disungsi ku manusia ka tempat-tempat anu sepi leuweung teh mah teu gagadabah. Anu akhirnya pangitan aya proses alam reus. Istirahat gitu. Nu akhirnya polusi udara menurun. Da pabrik lalibur kan WFH nya. Lalibur gitu. Kendaraan polusi udara gitu. Pengaruh eta ge. Tangtos malah kan terus diwakcakeun ku ilmuwan sadunya apa dampak ti pandemi teh nyaeta aya fase recovery. Enten beberes deui alam teh. Kita pemininggal kadinya nanya. Nah gitu. Enten aya dampakna. Aya dampakna gitu. Aya hubungannya tuh dari proses recovery bumi dunia gitunya dengan misalnya lapisan ozon anu menebal gitu dengan runtuyan bencana di tahun 2020-2021 ini gitu kan. Tangtos eta aya sanes bencananya masa nanti tadi fenomena alam lah gitu. Ya mohon peristiwa. Panginten urang tiasa ngawangku atau napi masihan batas bencana teh kemarin aya dampak kerugian ka manusia gitu nya. Eta tafsir bencana gitu. Nah, urang tiasa ditenan sababiah ti pandemi teh gitu. Terus enak ka muntas tahun masih kena teh acan aya perubahan. Nah, ieu bagi ditinggali tina aspek cuaca. Nah, dasih puring peten sok gunungan kantos pepelakan gitunya harita 2018 teh eta teh halodo panjang. Mun da di dieu ge dugi ka garing sumur ge kan. Tahun 2020 2021 teu kapenat teu aya kantos pengalaman sumur garing gitu. Tah eta nya. Tapi 2018 mah kantos halodo panjang gitu kan eta indikatorna cirina. Teh urang bade nyendak tina naon kajian mana gitu. Nah, penten terusan sim kuring diajar lah surah sekedik ngorehan atau tukusan sepuh kapungkur gitu nya. Kita aya naon gitu pami ditilik tina dongeng-dongeng sepuh. Anu jutan kareus urang ya sanaos ieu masih tafsir sim kuring sareng alutan. Ternyata dina salah sawios Patun Bogor anu 5 jilid telepat mah tadi dina judul 7 rengking kalasirna nanti disebatkeun hiji waktu. Nah, hiji waktu unggal negara nyieun penyakit sewang-sewangan. Keur naon keur ngunggulkeun dirina sorangan. Eta teh gitu. Laju tidinya perang sanekala. Nah, di ujungna
hiji syarat keur ngadegna pajaran anyar. Mm-mm. Eta penting pami ngaya bahasa simkuring. Jadi aya tilu peristiwa. Hiji tadi nyeun panyakit. Hubungan negara nyeun panyakit. Nah itu hubunganna sareng fenomena ayeuna nya. Nah, gitu. Konspirasi tadi teh sabab nalika kajantenan ieu jadi pandemi kan jadi konspirasi global saurang teh kitu. Tah di dinya perang sanekala. Perang sanekala mah wayah surup. Jadi perang kegelapan. Jadi perang kegelapan. Teu katingali perang naon ieu teh? Perang dingin nya. Perang dingin. Atanapi perang teh jadi teu katingali si perangkat perangna teh. Sanes perang militer. Sanes perang fisik katingali dor-dor kan gitu atau pemilu teh mah katingali buk-bekna teu katingali. Tah disurupkeun mah sareng virus. Sabab dina dongeng sepuh nalika meuntas panon poe kasurup, nah barudak karampih. Barudak karampih bisa aya kulit katincak, bisa naon tan. Memang secara kesehatan nalika panon poe surup virus kan keluar. Tamata perang sanekala teh dihartoskeun perang virus. Upami dikaitkeun sareng senjata biologis teh ya gitu nya. Upami dihubungkeun sareng eta. Tafsir eta. Tadi itu kan laju ngadeg pajaran anyar teh konsep anyar new normal. Nah mata aya dongeng new normal tuh geus ayanya ti eta istilah-istilah nu muncul ayeuna-ayeuna teh saleresna mah dalam bahasa yang lain gitu, tapi dengan gitu. Maksud dan makna sejenis paling tadi. Kan konteks gitu. Nama sama hanya pembahasan berbeda gitu. Eta. Nah, kantun urang painten tadi diwihkeun kana awal deui. Yen awal tina proses pandemi ieu teh kumari aya kerusakan lingkungan. Tatanan eta dimanfaatkeun ku manusia ke kepentingan negara sewang-sewangan. Berarti tadi. Bisa jadi Kang ketika tadi WFH. Cuma lamun teh ningali runtuyan sebab akibat secara acak we nya, secara acak secara simpel we kieu mah. Gara-gara WFH kan pabrik lah libur. Transportasi menurun misalnya tingkat mobilitasna sehingga teh polusi berkurang drastis, lapisan ozon menguat, terus pemulihan cuaca. Akhirnya kan di 2020 sampai 2021 curah hujan tinggi. Pas curah hujan tinggi sebelumnya halodo panjang, kemarau panjang, tadinya reuas merenya di pasihan hujan ageng gitu Kang. Bahe. Nah, kejadian we di Gunung Salak ieu mah nu caket nya. Kamari kan banjir di 21 September di Gunung Salak teh memang bencana anu viral bencana nama di Cibuntu. Kumargi memang aya kerugian material mah di dinya. Terdampak satos ku incu putu di Curug Kagirang kan saleresna mah banjir nama tos di Girang kene ti blok di leuweung sae kene teh aya penebangan teh aya naon gitu. Dan memang janten viral teh ku sabab aya bumi kabarus gitu. Di mobil palid gitu teh jadi viral nama. Nah, sababaraha legok dicek sareng aleutan kan legok Cidadap, terus legok Manglid, legok mana di Citaman tangtosna eta mah benten kan nu Cibuntu nya, sumber Cibuntu. Anu di mana Ceng? Kawah Ratu teh eta Cidahu nya. Di Cidahu. Sami Kang eta teh lalebar gitu. Janten ku abi disimpulkeun gitu ya masareng Ciputu teh bahwa banjir bandang teh fokus kita perhatian memang kadinya tapi sungguh nama di semua lembah-lembah teh memang kajantenan gitu gitu. Jadi ibaratnya jika cai saember dibahekeun janten ka mana-mana gitu maleber gitu. Apa memang ieu bagian tadi rangkaian tadi gitu kan. Itu satu rangkaian gitu. Jadi patah tarepa dina peristiwa dunianya tadi WFH teh ya gitu. Social distancing. Perubahan cuaca gitu. Upami leuweung namihan pan hatosna sumber-sumber penguapan kan namihan seueur gitu. Kita di mah satu peristiwa gitu. Cek sepuh mah pan ari usum halodo mah ditampung cai teh ku langit. Lamun usum hujan cai ditampung ku bumi gitu. Jadi lamun halodo kamari panjang hartina ngusian langit teh beda itu sasarina.
langkung pinuh Agung berarti. pinuh gitu. Siap-siap we. Siap-siap we. Oh, eta teh pertanda berarti Pertanda Kang. ciciren udah ada jatuh pengalaman. Gitu nu pas dibrokeun tahun 2020 teh malah aldo mah nganu ku sabasa sih kan tepang tahun ente nya Tepang tahun. hujan teh kaki teras tangtos. Nu akhirna ya cai teh rangkrung tempat-tempat. Jadi lamun teh mah tangtos di tempat-tempat tukus sak mah nya bakal gampil pisan dampakna teh. Terus kami kajantenan di Cimanggung, banyak di Sumedang gitu. Pas Kalimantan terus jelas eta mah lagi alamna reksaknya lingkunganana. Nah, dina alam nu sae keneh ge sami. Jadi cai turun ka gunung diserep itu kan aya batas tampungan, aya daya tampung namina teh. Nah, melebihi batas daya tampung. Akhirna enten longsor. Nah, nu bawi urang teu tiasa mitnah ka alam bencana. Teu tiasa mitnah. Mitnah maka dirina bongan urang we nyieun lemur, nyieun imah di sisi Walungan Cicati, Cipuntu teh contohna. Diuikeun ka urang. Sabab sumber kajantenan banjir bandang eta di tempat-tempat anu masih kena sae utuh. Nah, berarti urang gaduh pangaweruh. Yen Gunung Salak teh gaduh potensi sapatos kitu. Lalu akhirna urang tiasa menata deui. Oh, lemur teh ulah deukeut ka Walungan, Sasak teh ulah pepek teuing kana Walungan atuh. Sasak teh Sasak Jambatan. Oh iya, Jambatan. Nah, Jambatan kan Cibutu kan. Kali nya nyumbat. Nyumbat gitu penyebatan gitu. Jadi berakibat bencana gitu. Mohon kanggo manusia. Manusia. Ada manusia ngalawan hukum eta. Nya. Gitu. Lamun urang ngalamun mah tah lemur eta belah ditu dan dieu teh aya bantaran yang sepadan sungai. Sok ajenan ku urang. Sasak teh sing merenah. Dapeuteun urang teh dipasihan pengalaman tiap tahun teh kitu nya. Pan dongengna teh kitu. Jadi yang merenah sesuai sareng hukum alamna yang meureun ukur punten hukum meureun cai teh. Punten. Ieu mah kieu we Kang nya sabertos peristiwa nu terbaru kan di dia di pasar namanya Kalangkungan. Di pasar Padung Kuda ya. 2 kios apa sabaraha kios sih nu longsor teh? 3 kios lungsur gitu. Da alemprak. Warga nu di dieu mah. Bab naon? Ceuk aya da aya piling gitu, mencek masyarakat di dieu. Ada ieu mah tinggal nunggu waktu cenah bongan maneh cek syariat oge ieu mah mun dibangun pasti tinggal persoalan nunggu waktu. Jadi aya bahasa kieu. Ceuk urang ge naon? Baheula tong dibangun. Berarti sebetulnya kan pengetahuan tentang aya naonnya namanya nurani atau fitrah feeling gitu feeling, ibarat gitu. urang mah dengan sok aya feeling mun ngabangun pibumian di dieu kereteg sok aya kereteg gitu Kang nya. Dan eta teh memang gitu emang normal gitu dan eta teh maksudna kedah janten pertimbangan gitu tuh kumaha. Dah belum babi kereteg eta kan kumaha anu ngretegeunana gitu. Lamun urang terang oh eta teh soleh bager eta sanes kereteg-keretegna. Nah taktos iya aya bungkeleukna. Aya metuna gitu. Margi sumber informasi dina batina gitu teh. Tina nitenan kayaan nyatana syariatna nya hasil identifikasi gitu. Meureun secara kan pangitan ari anu puntennya sanes kawilah-wilah tangtosna jalmi anu ngahare-harekeun kondisi masyarakat, ngahare-harekeun kondisi lingkungan, betul mulai kereteg eta. Matak aya kereteg gitu ge, berarti gaduh perhatian. Minimal gaduh nya perhatian khusus lah gitunya kalau gitu. Menganalisa painten gitu. Mana eta teh jalmi ieu we warga urang-urang di dieu gitu. Nya sekitar di dieu. Kamari teh kunaon ieu mah ada. Cek abi ge gitu. Baheula entong gitu. Terus dicaram eta oge dateng ngawaro jadi we gitu. Jadi aya bahasa-bahasa gitu. Abdi nyimpulkeunna berarti sebetulnya aya kemampuan memitigasi potensi bencana tadi gitu, longsor menyebabkan kerugian tadi teh sebetulnya terus ada gitu. Diucapkan kadang-kadang urang nanya kan sebagai manusia anu naonnya abai lah gitu, sabodo teuing lah gitu. Mangke we eta nya panyawat kumaha engke gitu kan.
Tah janten ku kondisi situasi urang ayeuna gitu di zaman saproski gitu. Naon tah Kang kitu-kitu kapayuna gitu. Nah, eta pertorosan anu pentingnya. Nah, janten sakiring anu tilu hal tadi. Virus, pandemi, dampakna. Nah, kudu kumaha urang. Lengkah urang gitu, lengkah urang. Nah, tangtosna urang tadi terus didongengkeun ternyata karuhun urang terus gaduh catetan. Anu tiasa dihubungkeun, tiasa ditafsirkeun sareng kondisi ayeuna. Ada orang anu hak anu katitipan, titip waris nu katetesan katitisan gitu. Salakuin ceputu kan. Sahak kangge ditenan tukusan karuhun gitu tah. Matak disebatkeun di dinya. Nah, upami ieu ngagambarkeun beraknya tanapi sasalad cek bahasa Sunda namanya disebat virus teh walau karena pandemi hartosna lintas negara. Berarti lebet kan dongeng zaman. Tah ieu surupun deui sareng dongeng Pantun Bogor tadi Sunda kabagian memeres zaman. Pan ciri ieu teh ditungguan. Keur urang mah bari ngalaku ditungguan teh. Iraha atuh teh aya ciri zaman teh. Nah, pami urang ditenan kayaan kiwari terus urang disurupkeun sareng dongeng sepuh kapungkur anu aya dina Pantun Bogor meureun ieu disebut obahna zaman teh. Perubahan zaman. Perubahan gitu. Peradaban gitu mata kayak kecap new normal. Hartosna aya zaman baheula teh teu normal. Itu normal kasaha ditibankeunana. Nah, urang nyebut teu normal ka tetangkalan. Ka manusia. Da eta sumberna mah gitu. Nah, berarti aya hiji obahna zaman. Nah, kumaha cek sepuh dina pantun eta disebatkeun keur bakal urang we nya disebatkeun Sunda kabagian memeres zaman. Ngawitan Sunda usik obahna zaman, Sunda kabagian memeres zaman. Berarti jawabanna sikap urang kudu kumaha nya harapan pandemi? Beresan. Cara meresana? Tah, cara eta diwaler kan di dinya. Kumaha atuh sangkan urang apal kana obahna zaman. Pan zaman mah ieu mah wenangna di Gusti. Lain di urang zaman mah gitu. Sok anu bisa mainan pandemi. Unggah negara rieur. Akhirnya kan pendekatannya materi, pendekatannya APBN. Komo kana dinya mah. Lain dipernahkeun kan virus teh boga tempat. Bere tempatna teh lemah malah urus. Da sami lemah malah ge fungsina kangge kepentingan manusia oge ujung-ujungna mah gitu. Pero ku manusia dek nyen imah dina jurang ngalung kawing pan, nya batuan gitu nu. Eta kangge eta. Nah, kalau tadi deui berarti ai zaman mah sanes wenangna manusia. Wenangna Gusti. Nah, dina sistem Sunda nya punten nya sakuring sami diajarnya buat jadi urang silih simeuh we ku pangaweruh eta silih emutan. Tah, Gusti teh tos masihan pangaweruh ka urang, khususnya ka urang Sunda, ka kolot urang kapungkur. Hubunganna sareng kagustian dina sistem kahirupan urang Sunda teh digambarkeun dina tata wilayah. Tah disebutna leuweung larangan. Sabab belum larangan mah asal urang. Sanu apalkan asal urang bakal apa kanu nyiptakeun urang. Jinten eta mah rumus genetik, rumus bibitan. Itu lamun bahan-bahan baku urang dijaga, diperawat, tak eta teh aya hiji wadah tempat anu urang ngantong teras ka mantenna. Contoh Gunung Salak dipertahankeun leuweung geledeganana. Jurangna teh dirarobah. Aya ka Gusti di dinya, aya saseakan, sakeung gitu. Nah, hartosna cek dongeng urang kudu kumaha atuh memeres zaman ieu. Balikeun deui tadi pondang Gusti dititipkeun ka manusia. Mana dina dongeng alam ieu leuweung larangan. Tamata hapunten ieu sanes ngalalangkungan Papayuk Agung nya para ilmuwan marana langkung paos lah dongeng ieu. Tapi cek urang Sunda, cek simkuring khususna keur meresan masalah pandemi mah wihkeun deui kana otoritas Gusti. Mana otoritas Gusti menang Gusti teh balikeun deui tempat-tempat anu ieu teh jadi gambaran kekuatan Gusti nu di alam dunya ieu. Eta leuweung titipan. Leuweung larangan tapi leuweung titipan. Tanah-tanah larangan balikeun deui kitu. Di cara
menormalkan kembali. Mohon berarti fungsikeun deui lamun cek bahasa kiwari mah kawasan konservasi. Tah eta nu mengkontrolna teh. Jadi new normal teh kan terminologi praktekna hari ini kan pakai masker, social distancing seolah ini teh harus jadi kebiasaan baru. Adaptasi kebiasaan baru teh. Ari manusiana dinormalkeun gitu nya. Ari alamna henteu Nah, gitu. Jadi berarti cara mengendalikan pandemi teh sanes memusnahkan virus teh kan ya, mengendalikan pandemi itu berarti mengembalikan kembali si posisi virusna gitu. Dengan penataan wilayah tadi gitu. Nu akhirna nalika sistem ieu konsep ieu ngadeg dina pikiran manusia, berarti pikiran-pikiran nu sifatna egois, individualisme, hayang menang sorangan negara bakal leungit. Da eta mah hartosna sasurupan. Nalika umat manusia eling kana bibitan, eling kana lingkungan, berarti nilai-nilai tadi teh sifat-sifat jahat, sifat-sifat anu bujil tina amarah gitu. Leuntang rasa ical. Mana amarah digambarkeunna? Salah satuna merekayasa dina biologi transgenik gitunya, aya rekayasa biologi tadi eta teh takabur manusia teh. Hartosna melawan kodrat melawan kodrati gitu. Jadi diuihkeun kana hukum alam tadi teh, diuihkeun kana leung-leung darangan teh sanes hiji berarti aya obah dina sifat manusia. Tadina egois, ya, akhirna mikiran lingkungan gitu. Nyeuten kangge urang mah ya paiten aya nyareatan mah mangawe gitu nya. Aya menuju sampai vaksin jaga rupi. Tapi justru nu utama lain di stres di dinya. Tapi dina wihkeun deui. Eta mah ibarat kieu meureun Kangnya aya jalmi anu teu damang dipasihan obat teh ayo kitu nya. Padahal mah pola hidup meureun. Nu kedah diuihkeun deui na gitu. Kan justru imun teh bahan bakuna kan bahan baku asli tidinya, katuangan asli eta nyetan imun. Daya tahan tubuh. Daya tubuh ari imun emang imun rekayasa. Sok sieun justru cek bahasa akademis mah justru bakal aya mutasi. Muncul virus-virus baru lamun yang dikodeun 18. Sebetulnya kan datang misalnya wijil aya aka Covid 28 misalnya. Per 10 tahun. Si Sanchez meniasa aya nu mang menangkeun. Keur ngumpulkeun bahan ieu teh jang nolak vaksin mah. Kade ulah bab eta hungkul anu dijumin teh. Porsina kena ageng lah. Jadi painten porsi lingkungan jeudeuhnya ka alam eta si ageungan. Atuh vaksin pendekatan fisikna ulah dominan. Dominan gitu. Sabab lah eta meureun saparapatna we eta mah. Ces gitunya. Nah, justru negara teh justru kudu tadi teh jadi pelopor, kudu sing surti yen persoalan ieu teh alam anu kaduh hiji katangtuan kangge hiji tadi teh new normal. Kan new normal teh henteu jadi robot kan. Henteu jadi dikendalikeun ku hiji namina teh tadi teh hal-hal anu peta sok aya dongengna dangke mah cenah manusia teh bakal leungit jati dirina. Cek dina agama kan didongengkeun manusia teh kemah siga zombie kan gitu. Zombie. Nah, jadi memang terus dikendalikeun ku. Tapi yang sekedik disim kuring da meureun ukur maca dongeng eta teh nya malah kan aya hiji warta tapi kedah dicek deui ya. Yen dina vaksin eta teh itu aya chip. Anu mikro anu ieu tiasa mengkontrol. Niatna sae awalna mah mengkontrol bisi kadaluarsa si fungsi vaksin eta sehingga pergi di recovery deui. Gitu. Kan atas nah eta teu menyalahi HAM lamun urang dikontrol atas nama kesehatan sekalipun kan gitu. Nah atosna ieu jauh ting ngalawan hukum-hukum kodratis cek sim kuring mah. Janten catatan kangge urang mah disebutnya normal teh tadi teh lamun cek di dongeng Paton Bogor mah pajajaran anyar. Nah, jadi uihkeun deui kana sistem baheula tapi baju-baju kiwari. Teu tiasa romantisme sejarah. Pajikin pajajaran anyar teh sanes ngadamel kerajaan pajajaran paintennya.
Mohon. Sanes bikin kerajaan sistem politik gitu. Ya penting disesuaikan kebutuhan. Lamun enak jeung kerajaan teu pantes meuleun lain eta. Lamun enak urang kudu memakai mahkota itu Ya. Oke. Disiksakeun batur. Nah, berarti kan sanes eta. Nah, Bilih dianggapna Sunda Empire gitu. tetep sakaruhun tabuhan zaman. Tabuhan Jadi zaman. urusan dunia mah sok urbiung dina obahna zaman. Tapi nu ulah leungit mah eusi. Mengikuti perkembangan zaman teknologi Teknologi mah mangga gitu. tapi sistem nilai Nilai mata tak asap cenah eusi nu ulah robah teh kan. Tah eta disederhanakeun ke urang mah eusi teh naon? Nya nu ngeusian patuangan. Nu dituang di leueut mah eta kudu hati-hati. Oh, no. Kan eusi ulah robah. Baju mah mangga. Kemasan Mah mangga gitu. pirantinya atau perangkat-perangkat benten. Siap. Seueur berarti nya PR teh ieu teh Kang ka payuna. Kamu dikeurih jiji mah karawas seueur teh. Tapi pendapat tentang seperti tadi diuihkeun kana sistem wiwitanna masing-masing bentenya. Karena asal usulna wilayahna masing-masing itu nu ngauban gitu ya. Aya teu Kang selain dari di Sunda gitu ya, di kita gitu hari ini di belahan dunia lain misalnya di barat di mana ilmuwan-ilmuwan anu kira-kira pendapatna itu sami lah semangatna tuh kadinya gitu. Beres. Eta teh anu ku urang ka titenan mah hartosna dibatasi ku media sosial. Mohon. Nya da meureun nyungsin teu ka ditu teh gitu. Mohon. Nah, aya Oge nya. Aya pan gerakan-gerakan anu melawan kebijakan dunia. Sebab di abad 22 anu dibujeng ku urang pan salah satu bentuk penjajahan teh ngekontrol eta. Dikendalikan gitu si negara teh melalui berbagai teknologi, salah satu yang paling efektifnya melalui transgenik ya, rekayasa biologi gitu yang paling efektif gitu. Tapi aya gerakan-gerakan anu memang tadi teh melawan kebijakan dunia iya gitu. Nah, semangatnya sama gitu. Mung pola panginten da urang mah punten salah ngalawan. Hanes da urang mah tadi teh di ku sepuh urang di pasian amanat nasehat kabeh ge dulur. Tamatak cek dina dongeng sepuh urang Sunda mah kudu Mandala Wangi yang hareupan obana zaman teh kade ulah ku Mandala Yuda. Hartosna? Nah, Mandala Yuda aya Mandala teh pan sakola. Yuda perang, fisik. Jadi merenahkeun zaman ayeuna teh ku urang teh sakola ieu teh gitu. Yang hareupanna kudu kumaha? Cek sepuh mah ku wangi. Mandala Wangi. Wangi tadi teh jadi asi, asu, asa kan segitunya. Sanes ku Yuda, sanes ku ieu. Tamatak sok anak urang balikeun leuweung larangan. Punten ya. Balikeun leuweung larangan Gunung Salak contoh Pangeupan Cicati. Nah keur Cicati unggul. Ketika Gunung Salak dipertahankeun leuweung laranganna. Cicati bae ka Cimandiri balik ka laut. Tas di laut nah keur Cicati unggul kan teu. Ana mau vaksin sok. Vaksin mah sektoral regional. Kepentingan negara ieu. Negara ieu nyieun vaksin, negara ieu nyieun vaksin. Urang mah Gunung Salak we leuweung larangankeun. Fungsina ya mending gratis. Mengket alam dunianya. Dunia an margina sabab ilahiyah teh kagustian. Kagustian mah teu tiasa di aku Bang Cicati. Mata leuweung larangan nu aya di wilayah Gunung Salak khususna, Pangeupan Cicati khususna eta teh keur balarea. Memang kahartos Kang beberapa politisinya mengomentari persoalan pandemi teh sapertos Fahri Hamzah misalnya di beberapa statementna anjeunna dina YouTube channel YouTube pribadina bahwa masalah vaksin ieu teh pandemi corona ieu teh kan barang gaibnya teu katingali pisan gitu. Sanekala po kan teh jenis bungkeuleukana teu katingali disebut Covid teh nu kumaha sih gitu. Teu katingali bungkeuleukana. Intinya barang gaib dan yang punya kuasa terhadap barang gaib itunya istuning ti rukun iman urang lah gitunya, iman kepada hal yang gaib nyata Gusti Allah lah gitunya. Makanya mau tidak mau seorang anjeunna untuk terhindar dari persoalan-persoalan gaib teh nya iman kudu minta pertolongan lah gitu ke Gusti Allah gitu. Jangan melawan perkara gaib mah. Kan meureun
iya penjelasanna gitu. Iya penjelasanna, mereka kan cek Sunda mah kan itu cukup kurasa. Dampak di pandemi teh kieu rasana. Terus rumasa, kan pandemi diantep. Kan kudu diberesan. Tah kaseseueurana ngan dugi ka rumasa. Kalau kudu diberesan, kudu iya. Nah, lebah tumari mana? Lebah nampi pacen gawena kan gitu. Kedah kumahana. Eta nu sering kali jawabannya akhirnya jadi bias gitu, Kang. Tah eta. Terus ustad-ustad, kiai-kiai gitu upami nuju ceramah, nuju khutbah gitu. Nya sing loba areling ka Gusti Allah cenah ieu teh keur usum loba penyakit, Covid, corona lain sebagainya gitu. Ya, semangatna masami kan gitu kembali ka kegustian gitu minta pertolongan ka Gusti Allah gitu. Tapi kumaha carana gitu. Ka pendak pangintennya. Tah eta urang mah diuwihkeun deui ka wilayahna masing-masing. Aya carana kanggo nangtoskeun batas-batas wilayah, larangan ulah tutupan pagerna. Magara naon tadi teh aya leuweung baladahan. Eta mah kangge kepentingan manusia. Kebon lemur rajabina. Nah di pagar gedung tutupan gitu. Nah matak dina dongeng urang mah aya sebut ulat pangauban, ulat wilayah. Katuangan teh kedah hasil ti wilayah urang ulah mentas pangauban. Nah margi saripati urang teh eta tos dibatas. Kan perupihan sifat teh kumargi tadi teh seueur campur sari-sari tiru sanes. Berarti penyelesaianna diuwihkeun ka bangsana masing-masing. Eta sahabat new normal teh. Terkait ieu nya kan kantos aya penjelasan sekilas ti Akang tentang makna bangsa gitu. Memang kadang-kadang sok diemutan ku abdi. Negara, mun negara mah Indonesia. Bener teh, Ces? Mun negara urang naon? Bisa. Lamun agama Islam misalnya. Islam, Kristen, Konghucu, Katoliknya. Suku Sunda, Batak, Bugis, nya suku kan. Nah, kalau bangsa suku, agama kan urang teh nya demi ieu mun ngadoa ningan imah mudah-mudahan sing manfaat pikeun nusa, bangsa, agama, negara nya. Amun negara Indonesia, Malaysia kan negara. Lamun agama Islam gitu, lamun suku Sunda, Batak. Bangsa naon tah? Eta bangsa. Kinen-kinen gua. Nah, duwihkeun deui tadi teh. Jantan pamedina adeg-adeg konsepnya, konsep. Aya disebut Gunung Pangauban. Nah, gunung tetengger negara. Tetengger teh ciri negara. Pangauban ciri jeung cara bangsa. Nah Pangauban dihubungkeun jeung ciri cara bangsa. Sabab Pangauban mah jelas batas wilayahna. Gitu. Ciri anu tandes tina batas wilayah aya konsep tanah air. Tanah walugana air batasna. Nah matak Cimandiri gubraga laut eta enten ciri Pangauban. Ciri wilayah. Tah eta cek dina adeg-adeg Kasundaan mah disebut ciri cara bangsa. Nah gunung janten tetengger negara. Ciri negara sabab gunung contoh Pangauban Cimandiri. Nyangirah ka Batu Tumpang. Ka gunung Batu Tumpang. Tah di Batu Tumpang nyangirah cai aya nu ka Citarum, oge aya nu ka wilayah Cibuni. Hartosna gunung mah meungkeut sababaraha wilayah. Kesatuan bangsa-bangsa gunung teh gitu. Jadi negara teh terdiri dari berbangsa-bangsa teh. Bangsa-bangsa hartosna Pangauban, wilayah tanah air tadi, tanah jeung caina gitu. Pancen mah isa ujung-ujungna mah. Berarti identitas abdi teh meureunnya lamun ayeuna di dieu teh mah. Abdi Bayu misalnya. Negarana Indonesia. Agamana Islam. Sukuna Sunda. Bangsana Cicati. Gunung Salak. Cicati Gunung Salak. Ageungna Cimandiri. Jadi wakil NKRI keur urang dieu mah Gunung Salak gitu. Ya berarti lamun sareng anu Ciliwung benten bangsa berarti benten bangsa. Sanaos sa agama, sa suku secara identitas kewilayahan. Da agama mah kesemestaan. Agama semesta-semestaan. Terus kenegaraan mana agama mah gitu. Jadi itu Sunda di dia Sunda tapi bangsana benten. Gitu. Berarti
kapendak aya nama tah terminologi bangsa dalam aplikasi sehari-hari Kang ya. Gitu. Berarti asumsinya lamun setiap orang yang tinggal di wilayah itu sadar tentang kewajiban sebagai bangsanya sendiri gitu kan, mengerti tentang bagaimana cara kerja sistem bangsa tadi, Gunung Pangauban tadi, insya Allah meren ya persoalan seimbang meren alam dunia teh kan. Seimbang, sareng berdaulat. Sapomi ayeuna ciri bangsa berdaulat. Fungsikeun batas-batas Pangauban Cimandiri Capih di antawisna. Mentang ti gunung nyangirah ka gunung Batubang, gubragna ka Pelabuhan Ratu, nah, ngadingding batas. Panghilirna pinten gunung Tanggul teh. Matakan aya dongeng Tanggul Gede, Tanggul Tengah. Tanggul Gede contohna ya ngadingding Gunung Halimun, terus naik ke Gunung Salak, ya, Salak naik ke Gunung Pangrango ke Gunung Gede ke Gunung Kancana, ke Gunung Siang, tepang sang Batu Tumpang. Ngadingding ka dieu teh negara tengah pan. Anu ka Paliwetan, anu ka tengah Cibuni. Tah eta we jaga ulah montas ti dinya. Naon ulah montas teh kahirupan materialna. Sawahna ti dinya, caina ti dinya, tuang leuit ti dinya. Karek berdaulat. Jadi lamun bangsa diterjemahkeun Pangauban babari ngadama batas wilayahna, batas ekonomi na mana. Termasuk batas administrasi. Tunduk kana hukum ieu. Da teu tiasa pandanganna kitu, manusia teh subsistem ti alam. Manusia teh sakeser ti alam. Berarti manusia anu geus nyieun konsep administrasi tunduk atuh ka hukum alam. Ayeuna Sukabumi bade dipekarkeun nih Kang dongengna rencana. Gitu. Eta mod Sukabumi Utara, jadi utara selatan. Pelabuhan Ratu teh kacanaka ditu. Ka Sukabumi induk gitu. Nah, gitu. Sukabumi Utara teh batasna dugi ka Cibadak. Jadi di Sapalih Cimandiri berarti Sapalih Cicati mah hampir keseluruhan lebat. Mung di Palih nya eta teh iya we jadi polemik gitu. Sapa aya beberapa kecamatan aya nu hoyong ngiring ka utara seperti Sikidang misalnya gitu. Tapi ku pengusulanna tim anu usulanna tetap boleh ditarik ka induk gitu. Nah itu ditarik menarik gitu. Cecep si kuring mah keun we teh kemonesannya urusan administrasi mah. Artosna kemonesan manusia merenahkeun hukum dunia, hukum negara gitu. Nu penting mah sistem anu ulah ical mah sararea kudu taat kana hukum Cimandiri. Sok dek misalnya utara kecamatanna disebara bagi maka kumaha teh ting memaranehna lah kecamatanna desana naonna heg teh gitu. Tapi kan anu teu tiasa dibatasi ku administrasi mah kan hukum alam cai. Saha bisa ngabelokeun Cimandiri banyak di bendung teh diatur kan teu tiasa hak pararea gitu. Dia mah tidak ada pilihan lain kecuali tunduk gitu nya. Nampi teh ya. Nampi teh kan kayak hukum alam kan jelas eta hukum Gus gitu. Iya. Saya urang tunduk nyembah ka alam. Alam mah sarana supaya urang nyembah ka hakikatna. Mohon. Lamun urang teu gaduh sarana teh terak ka Gustina. Itu kan sarana teh. Iya. Pan kitu cek Gusti teh ulah mikiran kuring. Pikiran mah ciptaan kuring. Nyambareun Gunung Pangauban urang mah gitu. Identitas negara jeung bangsa urang. Nah, terdekat panginten orang mulai mengetahui pandanya. Terdekat anu ngajirim. Ngajirim urang kan itu urang Bayu, misalna Bayu kan jirim gedena mah ieu Gunung Salak. Eta kali jeung bakti teh gitu. Ka negara nu eta sareng ka bangsa eta. Di dinya heula teh kedah tebih-tebih ka mana-mana. Jirim urang jirim eta gitu. Da wiwitanna di dinya. Eta asal muasalna. Sami nu sanesna oge nu urang Citarum, urang Cimanuk, Cisanggarung gitu. Mohon pasti keuna ku hukum eta. Mana di luar eta pan. Aduh. Ya mah pokona mah di seepkeun we lah dugi ka baterai seep ieu mah tinggal ngabagi-bagi mampang mumpung margina langki ya Akang tiasa ka dieu. Rupina mah Kang mohon tos bade sajam langkung. Alhamdulillah. Raos teu karaos. Sanes teu karaos. Gitu. Dugi ka nunutan operator lagi ganti sip 2 ieu. Atur nuhun Kang samentawis mah pangaweruh panginten tos tiasa didugikeun sareng
Kangge para pemirsa oge nya ya penonton setia channel Sabadesa gitu. Salam Tiasa batosnya kenging ieu pencerahan mudah-mudahan kanggo bekel Dharma Bakti ka Payura gitu nya beuteun simkuring mah da cukang lantaran syariat hakikatna beuteun anu saena tangtos tinu makawasa da simkuring mengukur dharma ala lakon beuteun nya da gitu hatur nuhun oge pangangkirna salam baktos ka oge wargi simkuring cag Cak Dampes atur nuhun Kang Rahmat. Mudah-mudahan dina waktos nu sanes tiasa patepang di dengan pembahasan anu langkung langkung penting lah. Rupina sakitu hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.